taala wabarakatuh. Anu aya teh wungkul Allah. Pangeran teh wungkul Allah sarta anu aya teh wungkul Allah. Saya anu dimaksud ku kalimah thayyibah anu sabila ieu ku urang sok dibaca. Jadi maksud dari kalimah thayyibah yang sering kita baca adalah untuk mengatakan bahwa sang pencipta itu hanya Allah, tiada yang lainnya, dan yang ada itu hanya Allah, dalam tanda kutip, selain daripada Allah hakikatnya tidak ada. Allah teh ayana teh asli ayana. Ari salianti Allah mah ciga aya. Jadi lainnya an aya, tapi bobodoan. Mengapa Allah Subhanahu wa taala dikatakan adanya itu asli? Ya. Karena Allah itu ada, tidak ada awalnya, ada tidak terpengaruhi dengan waktu, ada tidak ada akhirnya. Jadi tidak ada awalnya, tidak terpengaruhi dengan waktu, dan tidak ada akhirnya. Nah itulah Allah. Sementara selain daripada Allah, mereka itu ada, tapi ada awalnya. Jadi keberadaan selain daripada Allah, adanya itu ada awalnya, diawali dengan tidak ada. Seterusnya adanya itu terpengaruhi dengan waktu. Dari janin berkembang, terus lahir, berkembang, dan pada akhirnya terpengaruhi dengan waktu. Seiring berjalannya waktu, yang namanya makhluk itu ada perubahan. Bayi, balita, remaja, orang tua, kakek-kakek. Itu merupakan keberadaan makhluk terpengaruhi dengan waktu. Dan adanya mereka berakhir dengan tidak ada. Nah, dalam ilmu tauhid yang keberadaannya diawali dengan tidak ada dan keberadaannya diakhiri dengan tidak ada, maka hakikatnya itu tidak ada. Jadi yang diawali dengan tidak ada dan diakhiri dengan tidak ada, itu hakikatnya tidak ada. Nah itulah keberadaan makhluk. Keberadaan Allah Subhanahu wa taala betul-betul wujudnya itu wujud yang sebenar-benarnya wujud. Ada yang sebenar-benarnya ada. Karena adanya Allah tidak diawali dengan tidak ada, dan adanya Allah tidak diakhiri dengan tidak ada. Nah itulah sebenar-benarnya ada. Sementara selain daripada Allah diawali dengan tidak ada dan diakhiri dengan tidak ada.
Dan dalam ilmu tauhid yang adanya diawali dengan tidak ada dan adanya diakhiri dengan tidak ada, hakikatnya itu tidak ada. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda bahwa keberadaan makhluk itu lahwun wala'inun, dalam arti hanya bercanda, hanya bercanda. Jadi keberadaan makhluk itu hanyalah bercanda dan hanya main-main saja. Dulu kita tidak ada, sekarang ada. 10, 20, 30, 40, 100 tahun ke depan kita akan menghilang kembali. Nah, jadi itu tidak ubahnya seperti candaan, tidak ubahnya seperti permainan. Nah, jadi heureuyang jeung bobodohan. Maka diri orang sadayana umat Islam jangan tertipu dengan hal yang cuma permainan saja. Jadi teman katipu ku heureuy. Begitupun juga perjalanan makhluk sama, lahwun wala'in. Ya. Hari ini manusia itu bersedih, besok tertawa, tidak lama kemudian bersedih lagi, tidak lama kemudian tertawa lagi. Nah ini berarti bahagianya itu bukan bahagia yang asli, dan menderitanya pun juga bukan menderita yang asli, bukan kebahagiaan yang sesungguhnya dan juga bukan penderitaan yang sesungguhnya. Itu hanya sebuah permainan saja. Tapi karena adanya durasi, maka manusia tersebut dikatakan sehat. 1 minggu bahagia, minggu kedua bersedih, 1 bulan kemudian bahagia lagi, 1 tahun kemudian bersedih lagi. Jadi antara menangis dan tertawa karena adanya durasi, maka di situ orang dikatakan sehat. Karena hanya sebuah permainan. Tapi ketika durasinya hilang, 1 menit tertawa, 1 menit menangis, menit pertama menangis, menit kedua tertawa, menit yang ketiga menangis lagi, menit yang keempat tertawa lagi, maka di situ manusia dikatakan tidak sehat. Jadi adanya kebahagiaan dan penderitaan dengan durasi yang ditentukan itu hanya menjadi tanda bahwa manusia tersebut sehat. Jika hilang durasinya, nah, pertanyaannya cuma 2. 1, dek cager di dia gitu, atau dek dibawa ke dokter kejiwaan. Jadi durasi tersebut menjadikan tanda bahwa manusia tersebut sehat. Itu adalah sebuah permainan. Sebuah candaan. Kenapa? Karena pada akhirnya kebahagiaan tersebut akan ditinggalkan. Sebahagia-bahagianya manusia,
pada akhirnya dia akan mati meninggalkan kebahagiaan tersebut. Semenderita-menderitanya manusia, tetap saja pada akhirnya dia akan meninggalkan penderitaan tersebut dengan kematian. Itulah yang disebut lahwun walai. Lamun orang benghar ukur bebengharan, lamun orang sangsara ukur sasangsaraan, lamun orang lieur eta teh ukur lieuran, lamun orang bunga ukur bubungahan, lamun orang ukur senang sesenangan. Jadi lamun dina lauk mah ukur lalaukan, lain lauk nu nyaan. Lamun dina cau mah ukur cacauan, lain cau anu nyaan. Di mana anu nyaan mah angke di akhirat. Di akhirat mah lamun bungah nyaan bungahna, lamun sedih nyaan sedihna. Naon sababna dikatakeun nyaan? Kerja mah anu bungah, di akhirat mah bungah anu moal pernah mangihan sedih. Kerja mah anu sedih, di akhirat mah sedih anu moal pernah mangihan bunga. Kakara itu nyaan. Maka diri orang ulah katipu ku perkara anu bobodohan, ulah katipu ku perkara anu heureyan, sehingga mengorbankan hal yang sesungguhnya nyaeta akhirat. Itulah situasi dan kondisi yang namanya makhluk. Maka lamun urang bungah teu kudu polontong ku bungahna. Lamun urang sedih, ya silahkan bersedih sebagai tanda bahwa Anda itu sehat. Tapi jangan sampai kesedihan tersebut membuat Anda berbuat dosa. Sebab bila mana kesedihan tersebut mendorong Anda berbuat dosa, maka Anda sudah terpengaruhi dengan sesuatu yang palsu, dengan mengorbankan sesuatu yang asli. Mana yang palsu? Kehidupan dunia ini. Kehidupan di alam dunia ieu teh palsu, bobodohan. Bunga-bunga anu bakal ditinggalkeun, sangsara-sangsara anu bakal ditinggalkeun, sedih-sedih anu bakal ditinggalkeun. Sementara akhirat bunga nu nyaan, sedih anunya. Maka kerwaktu di alam dunia kusabab bunga hana diawali dengan sedih, bunga hana diakhiri dengan sedih, maka hakikat nawah eueuh eta teh ka bunga teh. Tong jauh-jauh teh ngarasakeun ku diri urang. Misalkan poe ayeuna urang boga duit, misal boga bakti 15 juta, bunga teh. Bunga. 1 bulan habis. Kebutuhan terus berjalan, uang sudah habis, berarti kebungahannya sudah berhenti. Berganti cerita dengan kesedihan. Lamun kesedih itu bunga keneh teh. Atau lamun kitu mau bunga anu kamari bobodohan. Naon sababna? Sabab hanya menjadi sebuah cerita. Da ayeuna mah keur sedih. Maka setelah sekian waktu bersedih, mendapatkan lagi jalan untuk bahagia, maka hilanglah kesedihan tersebut, berganti kembali dengan kebahagiaan. Terus begitu berganti dan berganti, yang pada akhirnya semua itu akan ditinggalkan. Maka jangan sampai kebahagiaan itu melupakan kita akan kebahagiaan yang sebenarnya. Jangan sampai dengan kebahagiaan itu kita lupa dengan Allah, lupa dengan perbuatan yang baik, lupa dengan perintah Allah, lupa dengan larangan Allah. Begitupun juga dengan penderitaan. Jangan sampai dengan penderitaan tersebut kita melupakan kehidupan yang sesungguhnya. Begitupun juga keadaan makhluk.
makhluk itu diawali dengan tidak ada, adanya itu diakhiri dengan tidak ada. Maka dalam ilmu tauhid yang sebenarnya diawali, adanya diawali dengan tidak ada, maka dan diakhiri dengan tidak ada, maka itu hakikatnya tidak ada. Dan Allah, adanya Allah tidak diawali dengan tidak ada, adanya Allah tidak diakhiri dengan tidak ada, maka itulah sebenar-benarnya ada. Maka para ulama sering membacanya untuk mengingatkan kita semua, la ilaha illallah, la mawjuda illallah. Di dieu kieu ayeuna abdi tapat damal Allah. Allah itu adanya tidak diawali dengan tidak ada, adanya Allah tidak diakhiri dengan tidak ada. Maka oleh karena yang diawali dengan tidak ada dan adanya itu tidak diakhiri dengan tidak ada, maka itulah sebenar-benarnya ada. Dan yang sebenar-benarnya ada itu akan mampu berbuat segala sesuatu hal. Ya? Allah padanya ayakna nyaan ayakna lain bobodohan. Mata ngaran bunga Allah mah bisa nyeun bunga, ngaran sedih Allah mah bisa nyeun sedih, bisa nyeun cager, bisa nyeun gering, bisa nyeun beunghar, bisa nyeun sangsara, bisa nyeun salamet, bisa ayeuna nyeun silaka. Naon sababna? Sabab anu aya mah pasti mampu berbuat segala sesuatu. Beda jeung makhluk. Makhluk mah ayana diawali dengan tidak ada, adanya itu diakhiri dengan tidak ada. Maka hakikatnya yang diawali dengan tidak ada dan diakhiri dengan tidak ada, itu hakikatnya tidak ada. Oleh karena tidak ada, yang namanya makhluk tidak bisa berbuat apa-apa. Da sabab eueuh mau bisa naon-naon. Budak gering bisa nyeun cager? Teu. Budak cager bisa nyeun gering? Teu. Bisa nyeun beunghar? Teu. Bisa nyeun sangsara? Teu. Bisa nyeun salamet? Teu. Bisa nyeun cilaka bae henteu. Jadi teu bisa naon-naon. Eta teh tandana eueuh. Jadi urang mah makhluk ayana teh keheureuyan jeung bobodohan. Nah dina waktu bobodohan anu ieu, setiap makhluk dihadapkan dengan kehidupan yang sebenarnya, dengan keberadaan yang sebenarnya. Nyaeta alam akhirat. Nyaan di dinya mah aya, nyaan di dinya mah hirupna. Pun bungah-bungah nu moal mangih susah anu moal mangih bunga. Kahirupan anu asli. Anu ieu kahirupan anu asli di alam akhirat ditentukeun dina waktu anu ayeuna, dipastikeunana kumaha kaayaan ayeuna. Lamun urang bener maka selamat di akhirat, lamun urang salah maka cilaka di akhirat. Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Sang Pencipta. Jadi Allah teh anu nyiptakeun sakabeh makhluk. Anu menurut bahasa Sunda mah disebut pangeran. Allah ayah. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala kasipatan ku sifat wujud. Ieu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah.
akidahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akidahna para sahabat, akidahna para tabi'in anu dibukukeun ku Imam Abu Hasan Al-Asy'ari sareng Imam Maturidi. Inilah sebenar-benarnya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akidahnya ulama-ulama salaf. Itulah akidahnya Imam Asy'ari Al-Maturidi wal Maturidi. Anu dikenal ku orang sifat 20. Ya. Sifat 20. Mana buktina bahwa Allah teh aya kasifatan ku sifat wujud? Nah, cirina panna Allah aya teh karena aya dadamelanana. Jadi ayana Allah teh karena aya dadamelanana. Teu mungkin makhluk aya lamun eueuh nu aya. Teu mungkin alam dunia aya, langit aya, manusia aya, malaikat aya, tatangkalan aya, sasatuan aya. Teu mungkin aya teu pupuh tanpa aya anu ngayakeun. Saha eta anu ngayakeun disebut we Sang Pencipta. Pangeran teh. Ning cenah ngaranna Allah, ngaran Allah lain dijieuna, lain menang ngaran, tapi Sang Pencipta memiliki nama Allah itu karena Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qul bismillahirrahmanirrahim, qul marrabbus samawati wal ard qulillah." Bejakeun ku anjeun Muhammad, sahadat anu nyiptakeun langit jeung bumi, bejakeun ku anjeun eta teh Allah. Nah, jadi ngaran Allah teh eta teh dibejaan ku Allah. Ngaran pencipta sakabeh alam, pencipta sakabeh makhluk, nama Allah teh karena Allah memberitahukan sendiri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tah ieu Allah adalah nama zat. Jadi nama untuk zat pencipta adalah Allah. Sementara yang lainnya yang disebut Asmaul Husna itu adalah sifat-sifatnya Allah. Oleh karena sifat-sifat tersebut tidak ada pada yang lain, maka sifat tersebut akhirnya menjadi nama, disebut asma'na Allah. Nah, itu awalnya isinya adalah sifat-sifat. Jadi nama untuk sebuah sifatnya Allah. Oleh karena tidak ada pada yang lain dan tidak satupun yang memiliki sifat-sifat tersebut terkecuali Allah, maka sifat-sifat tersebut menjadi asma'na Allah, bukan nama dari zat Allah. Seperti Ar-Rahman, Ar-Rahman itu adalah nama sifat. Jadi bukan zat, nama sifat. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, itu sifat rahmaniyahnya Allah yang bersemayam di aras, bukan zat Allah. Allah ayat. Mana dalilna Allah ayat? Karena ayat ciptaan, ayatna bumi, ayatna langit jeung eusina. Eta teh mangrupakeun dalil karena ayatna Pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyamin tsumma istawa 'alal 'arsy. Allahu ari Allah eta alladzi zat khalaqas samawati wal ard, anu nyiptakeun sapirang-pirang langit jeung sapirang-pirang bumi.
Tsummastawa, seterusnya penciptaan tersebut bersemayam di aras. Ya, jadi yang bersemayam di aras itu bukan zat Allah, tapi sifat penciptaannya Allah. Ayat dia jelema sok loba anu salah paham. Demi ayat tsummastawa alal arsy langsung memponis bahwa Allah itu bersemayam di aras. Padahal bukan zat Allah tapi penciptaannya. Berarti kekuasaannya, bukan zat Allah. Nah, sebabna pendadak Allah mungkin cicing di aras. Nah, banyak keyakinan-keyakinan di zaman kiwari bahwa Allah teh cicing di aras. Nah, itu adalah keyakinan-keyakinan musyabbihah jeung mujasimah. Ya. Mujasimah itu adalah kelompok yang menjisimkan zat Allah. Menjisimkan zat Allah dalam arti Allah itu punya mata, punya telinga, layaknya penciptaannya. Cuman beda matanya Allah dengan matanya manusia, telinganya Allah beda dengan telinganya manusia, tangannya Allah, kakinya Allah beda dengan kakinya manusia. Itu hanya Allah yang tahu. Nah, ini kelompok-kelompok mujasimah yang menjisimkan zat. Oleh karena Allah Subhanahu wa ta'ala menurut kelompok mujasimah memiliki tubuh, itu dalam arti tubuh. Yang namanya tubuh itu kadang butuh tempat duduk. Nah, disitulah mereka berkeyakinan bahwa Allah bersemayam di oke, musabbih. Anu musabbih teh, musabbihah itu adalah kelompok-kelompok manusia yang itu menyerupakan sifat-sifatnya Allah dengan makhluk. Nah, itu musabbihah. Jadi nyarupakeun Allah jeung makhluk. Imam Asy'ari wal Maturidi memberikan makna istawa alal arsy itu wallahu a'lam bil muradi. Hanya Allah yang tahu. Nah, tapi Imam Asy'ari membukukan sifat-sifat Allah sebagian, di antaranya 20 sifat anu wajib, 20 sifat anu mustahil. Lamun Allah, kalau seandainya Allah bersemayam di aras, berarti Allah itu membutuhkan aras. Ya. Dan ini bertentangan dengan sifat qiyamuhu binafsihi. Allah itu berdiri sendiri. Nah, ini bertentangan dengan sifat qiyamuhu binafsihi.
Maka ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mensucikan Allah dari sifat-sifat makhluk, dalam arti Allah tersebut tidak sedikit pun memiliki karakter-karakter makhluk atau sifat-sifat makhluk. Bahkan Allah Subhanahu wa taala ngagaduhan sifat mukhalafatun lil hawadisi, beda jeung sakabeh anu anyar. Ieu dua sifat mukhalafatun lil hawadisi, sifat qiyamuhu binafsihi sudah cukup untuk menyatakan bahwa salahlah orang yang berpikir, yang berkesimpulan bahwa Allah bersemayam di atas. Cukup dengan dua sifat ini. Sabab bila mana ayana Allah cicing di aras, berarti Allah bakal sarua jeung makhluk butuh ku tempat. Lamun Allah butuh ku tempat, berarti Allah teh kawas manusia, kawas makhluk, ada ketergantungan. Sarupa jeung nu anyar, maka hukumna mustahil. Yang namanya membutuhkan dengan yang lain itu sesuatu yang tidak akan pernah ada dan tidak akan pernah terjadi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Sabab ke Allah Subhanahu wa taala nya makhluk ya hukumna beunang. Jadi ke Allah tidak punya kepentingan dalam menciptakan makhluk. Dengan adanya makhluk Allah tidak akan diuntungkan. Dengan tidak adanya makhluk Allah tidak akan dirugikan. Jadi yang namanya makhluk mau ada mau tidak ada itu tetap saja tidak terpengaruh. Allah Subhanahu wa taala tidak terpengaruh dengan adanya makhluk atau tidak adanya makhluk. Allah tidak membutuhkan makhluk. Justru sebaliknya, setiap makhluk justru itu yang membutuhkan Allah. Allah terbutuh ke aras, ke tempat cicing, tapi aras butuhkan ku Allah. Nah, jadi bukan tempat yang dibutuhkan oleh Allah, tapi justru yang namanya tempat itu membutuhkan Allah. Sebab naon? Sebab eta ngaran tempat moal aya lamun teu dijieun ku Allah. Aya na ngaran tempat eta teh karena dijieun ku Allah. Nah di dia beda antara Allah jeung makhluk. Urang malamun ayeuna nyieun kursi karena urang membutuhkan kursi. Urang nyieun lemari karena membutuhkan lemari, nyieun beja karena membutuhkan meja, nyieun kendaraan manusia karena membutuhkan kendaraan tersebut. Tapi Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk bukan karena Allah membutuhkan makhluk. Terus kumaha lamun makhluk eueuh? Atuh Allah moal aya nu apaleun ayana Allah? Apakah diketahuinya adanya Allah itu menguntungkan Allah? Sama sekali ente. Ya. Dek apaleun aya, dek apaleun Allah teh aya, dek apaleun Allah teh eueuh. Kalau Allah mah teu jadi keuntungan, teu jadi karugian. Lamun makhluk eueuh berarti moal aya anu wawuheun ka Allah. Keur Allah moal rugi ku eueuh nu apaleunna kana ayana Allah. Makhluk dijieun terus makhluk ieu loba nu nyahoan kana ayana Allah. Keur Allah mah teu matak jadi keuntungan. Nah, sehingga Imam Asy'ari menyimpulkan bahwa penciptaan makhluk ieu hukumna wewenang. Wewenang di Allah na midamel barang nu mungkin
Wenang di Allah ninggalkeun barang nu mungkin. Taya wenang keur Allah nyieun makhluk, wenang keur Allah henteu nyieun makhluk. Jadi ayatna urang teh teu nguntungkeun ka Allah. Eueuhna urang ge teu matak ngarugikeun ka Allah. Sesuatu hal yang betul-betul tidak menguntungkan dan tidak merugikan. Ngan urang bakal rugi bila mana urang teu apal anu nyiptakeun urang. Jadi kerugian eta lain aya di Allah, justru ayatna di makhluk. Rugi lamun teu apal ka Allah. Untung lamun eta jalma apal ka Allah. Nah, sebabna Allah tidak diuntungkan dengan adanya makhluk dan tidak dirugikan dengan adanya makhluk, sebab Allah itu bersifat qiyamuhu binafsihi, bersifat insidental, berdiri dengan dirinya sendiri. Beda itu sifat makhluk, ari makhluk mah bersifat universal, saling membutuhkan. Salaki butuh ku pamajikan, pamajikan butuh ku salaki, anak butuh ku bapak, ku inung jeung bapak butuh ku anak. Cau butuh ku jelema, jelema butuh ku cau. Tatangkalan butuh ku jelema, jelema butuh ku tatangkalan. Jadi nungaran manusia mah nungaran makhluk bersifat universal. Tempat butuh ku nu ngeusian tempat, anu ngeusian tempat ge butuhan ku tempat. Itulah sifat makhluk. Maka bila mana Allah Subhanahu wa taala cicing di aras, berarti Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat seperti makhluk, butuh kana tempat. Nah, inilah yang dinamakan musabbih, menyerupakan atau mentasbihkan sifat Allah dengan makhluk. Dan itu bukanlah akidah ahlu sunnah wal jamaah. Jangan cenah hadis nage loba, ayat nage loba ya tidak jadi masalah. Hadisnya betul, ayatnya betul, pemahamannya yang gak benar. Itu. Jadi lamun menceritakan ayat dalil pasti bakal ayat di setiap hadis. Karena itu sesuatu yang benar. Kalau berbicara ayat ya pasti kalimat-kalimat istawa alal arsy pasti bakal ada. Karena itu adalah hal yang benar. Ayatnya benar, hadisnya benar, pemahamannya yang enggak benar. Jadi pakai dalil itu bukan berarti benar. Pakai dalil itu bukan berarti benar. Kalau pemahamannya sudah tidak benar, walaupun pakai dalil, ya tetap aja nggak benar. Nah, disinilah umat Islam dibutuhkan dalil yang sahih, yang benar, dengan pemahaman yang sahih, dengan pemahaman yang benar. Allah itu bersifat qiyamu binafsihi, berdiri dengan sendirinya. Maka itu mungkin Allah membutuhkan sesuatu sekecil apapun, hal yang mustahil, hal yang tidak mungkin. Karena jika Allah membutuhkan yang lain, itu menandakan lemahnya Allah. Lemahnya Allah. Kalau Allah lemah, tidak mungkin bisa menciptakan alam sebegini sempurnanya. Alam yang persempurna ini tentu diciptakan dengan zat yang maha sempurna. Nah, ini kalimat maha sempurna pada Allah akan hilang menjadi sebuah kelemahan jika Allah membutuhkan tempat. Dan kalau Allah lemah, ada kekurangan,
yaitu membutuhkan tempat. Tidak mungkin zat Allah bisa menciptakan alam dengan sempurna. Alam yang sempurna hanya tercipta oleh pencipta yang maha sempurna. Oke, Allah Subhanahu wa taala ngabogaan sifat mukhalafatun lil hawadisi. Beda jeung sakabeh anu anyar. Ya. Yang nasa sakit tuh. Ngaran Allah mah beda jeung sakabeh makhluk. Allah Subhanahu wa taala ningali lamun urang ningali na ku panon, Allah mah dengan sifat basorna Allah. Allah mendengar, ya kita mendengar, ya kita mendengar dengan telinga, sementara Allah mendengar dengan sifat sama Allah. Nah itulah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah. Akidah Imam Asy'ari adalah akidahnya ulama-ulama salaf. Ulama-ulama salaf adalah akidah-akidahnya para sahabat, dan sahabat adalah akidahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenal segala sesuatu hal tentang akidah langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Maka yakinlah bahwa akidah Asy'ariyah adalah akidah yang benar dan tidak diragukan kebenarannya. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. Anu aya wungkul Allah. Salian ti Allah eueuh. Ieu urang apal ka pangeran adalah sebuah anugerah. Sabab urang apal kanunyian urang. Da oke urang ngerasa bungah ku ayana, merasa senang dengan diciptakanna, merasa nikmat, kita menikmatinya, menikmati keberadaan ini. Kita menikmati penciptaan ini. Kita bahagia ku ayana. Ieu teh boga jasana teh Allah anu geus ngayakeun urang. Mata urang teh menikmati kana penciptaan Allah ieu, sehingga lamun gering gancang diubah, kotor gancang dibersihan, itu tandanya kita menikmati penciptaan Allah. Bunga kuboga salaki, bunga kuboga anak, ya teh karena orang diciptakan ku Allah. Bunga kuboga imah, bunga kuboga tanah, bunga kuboga kendaraan, karena ia orang diciptakan ku Allah. Berarti kita sudah menikmati penciptaan Allah tersebut. Oleh karena kita sudah banyak menikmatinya, maka sewajarnya, sesuatu hal yang sewajarnya, sesuatu hal yang seharusnya kita berterima kasih kepada yang telah menciptakan kita. Urang teh lain ukur apal ka pangeran, tapi urang teh boga cara deui, cara ngadeukeutan pangeran, cara supaya diri urang diridhoi ku pangeran, diridhoi ku Allah. Cara ke diri orang bisa bersyukur, berterima kasih ke Allah Subhanahu wa taala. Iya orang bisa apal kieu teh semata-mata karena dibejaan ku kiai, ku ustad. Anu ieu kiai jeung ustad teh dibejaan ku para ulama. Anu ieu para ulama dibejaan ku para sahabat. Anu ieu sahabat dibejaan ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berarti lahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya sebatas lahirnya seorang rasul, tapi
lahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melahirkan anugerah keur sakabeh makhluk. Mata bismillahirrahmanirrahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi bicara lahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berarti kita berbicara segala sesuatu hal yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bila mana orang ayana muludan teh eta teh bersyukur ka Allah ku geus lahirna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anu mana ku lahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat diri kita punya iman, membuat diri kita punya keislaman. Setiap kabunga bungah naboga anak, bungah naboga pemajikan, bungah naboga salaki, bungah naboga tanah, bungah naboga kendaraan, bungah loba duit, ketika maut kabehanana tuh ditinggalkan. Kaya anu dibawa saeutik oge. Anu kurang sok dipasiakeun jeung pemajikan, paeh mah beuteung dibawa. Anu kurang sok dipasiakeun jeung tatangga, dipasiakeun jeung dulur, ketika maut mah teu aya nu dicana hiji oge. Sul kabeh ditinggalkeun. Teuing kumaha teuing kusaha. Tapi ada dua hal anu ketika maut bakal dibawa, nyaeta iman jeung Islam. Kekayaan, tanah yang luas, uang yang banyak, keluarga ternyata tidak bisa menyelamatkan diri orang di alam kubur. Boro-boro bisa menyelamatkan pamaturan yang mungkin. Cenah urang mah beunghar ku keluarga nanti dianturan dibarenkeun jeung emas sakintal, inten saton, dikubur jeung mayit jeung diri urang misalkan jang naon jang nyogok malaikat. Itu bagian patak pangriweuh-riweuhna ieu mah ecet ayeuna sebagian jelema gitu. Cenah urusan jeung polisi mah moal hese sabab beukeun keneh duit. Urusan jeung malaikat ngariweuh teu beukeun duit cenah gitu. Jadi urusan jeung jelema mah moal riweuh teu beukeun keneh duit. Urusan jeung malaikat mah moal beukeun. Jadi moal beunang ku duit beresna teh moal beunang. Aya sebagian jelema anu sok ngalanggar hukum ngadongengna kitu. Memang benar. Salila berurusan jeung jelema mah nya pasti aya solusina. Tapi urusan jeung malaikat najan dibawakeun ayeuna inten perlian ke alam kubur dan dipakai nyogok malaikat supaya orang selamat moal bisa kebutuhan. Keluarga moal bisa nyalametkeun anak pemajikan, salaki, kolot, babaturan moal anu bisa nyalametkeun kana kacelakaan alam kubur. Tapi kulahirna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam membuat setiap manusia bisa membawa sesuatu anu bisa nyalametkeun di alam kubur. Naon anu dibawa ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Kusabab lahirna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, lahirlah nu ngaran iman jeung Islam. Anu ieu iman jeung Islam sampai ka diri urang. Anu ieu iman jeung Islam ketika urang maut dibawa ke alam kubur menjadi penjaga, menjadi penyelamat dari segala sesuatu hal anu membahayakan keur diri urang sarerea. Iman jeung Islam. Atas nikmat anu panggede-gedena adalah nikmat iman jeung Islam. Ya iman jeung Islam sampai ka diri urang teh ti kiai-kiai, ti ustad-ustad. Anu kiai-kiai jeung ustad-ustad ieu teh sampai ka kiai ka ustad-ustad teh karena disampaikan ku para ulama.
sampai kepada ulama karena disampaikan kepada sahabat, sampai kepada sahabat karena disampaikan ke Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kulahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajadikeun sabab dari orang sararea bisa mawa perkara anu bisa nyalametkeun ka diri urang di alam kubur, bisa nyalametkeun ka diri urang di alam akhirat. Alhamdulillah. Maka tasyakur bin nikmat, bersyukur ke Allah ku ieu nikmat dengan cara merayakan muludan. Aya teh muludan teh itunya tasyakur bin nikmat. Sabab lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu lahir, tantu keimanan jeung keislaman moal lahir. Lamun keimanan jeung keislaman teu lahir, maka diri urang moal bisa balik ke alam kubur mawa perkara anu matak nyalametkeun ka diri urang. Lamun teu mawa perkara anu matak nyalametkeun ka diri urang, maka jelas manusia-manusia menghadapi pakewu, menghadapi kecelakaan, menghadapi kerugian di alam kubur oge di akhirat. Tapi kusabab lahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak manusia anu salamet di alam kubur oge di alam akhirat. Maka nu ngaran muludan teh ieu teh tasyakur bin nikmat. Tayyib kabeh rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan anu kepribados dicarioskeun sing janten ilmu, sing janten keyakinan bahwa akidah Asy'ari adalah akidah anu benar. Akidah Imam Asy'ari adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nguatkeun kana akidah urang sadayana sehingga kasanak dugi ka maot. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi taala